ya aya nu keur ngumpul. Coba we kadinya tak tanya-tanya soal tentang pertanian atau pesawahan saker bahan sekolah orang kadinya Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damang mang. Alhamdulillah. Sok nakok. Iya, abi datang ka dieu. Urang teh kuliah, Mang. Oh kuliah. Nya. Kos batur teh magang. Magang. Jadi urang teh kudu butuh bahan. Oh berarti ujang teh di Manggul Tasya nya. Da eta apa? Tanyakeun heula ya ka budak bisi apalin ya di mana Cesami ya. Tanyakeun heula Yang. Nyaho di mana Cesami teu? Heeh. Cesami nu kolot apa nu ngora? Anu kolot. Oh, tuh di ditu di warung taroskeun deui we. Oh, taroskeun deui di ditu? Heeh. Oh, emang ujang teh nyaho? Teu. Ngomong atuh itu nyaho mah. Tadi atuh ka ditu gitu. Oh, nuhun ya, Jang. Ayo. Eta arek ngalamar Cesami. Teh, punten. Aya Cesami nanti. Tuh jaminan di lebat. Di lebat. Aya. Ngecinak encan teh. Bukan. Oh, Ketingali. ka ditu. Nuhun atuh teh. Tulah. Nah, assalamualaikum, Cuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya sok cel. Kenaon, Cuk? Hah? Cuk keur naon eta? Ari teu mah kumaha nya ngaran nyarios mah cerita keur nyiraman ieu kembang. Oh, nyiraman kembang. Kembang itu janda bolong. Oh, ari Oce teh disiram. Nya cuma gampil atuh nyaliran kieu bisa. Oh, tadi ya. Kurang pilih hareum. Mohon resep naon cenah? Imahna Cesami di mana? Aya budak. Nya geus apal bukan yang jelema yo saduren teuing mah sakacamatan Karting mah apaleun. Oh, nyaho. Tadi budak ngomongna teu apaleun gaeuh. Nya budak na itu kurang gaul atuh. Kurang datang ka dieu aek nanyakeun soal non paraji. Aja kan paraji lain. Eta maksud urang ceuing. Apa lagi kesalahan perorokan gitu. Sok mohon. Kan baheula mah eueuh dokter, eueuh bidan. Ya mohon teu aya atuh Ayana kan paraji. Ta eta pada paraji teh diperlukeun ka zaman baheula mah nya gitu teh. Pentingin orang mah boro jolos sorangan mah mungkin atau bijilina endog mah mungkin eta. Aku bisa. Di urang bisa. Kumaha? Keluar sorangan. Oh, tuh kumang keluarkeun anak tuh. Nyorok nawe hayang dijejekeun kitu. Ya, awal aya paraji teh kumaha eta? Oh, nya awalna mah mesekeun kieu sawata pamitina mah ti taneuh otomatisnya. Oh, taneuh. Taneuh heula apa? Asupan teh di semen. Nya taneuh atuh. Emang semen teh bisa? Moal bisa. Taneuh apa dicayan heula. Dicayan. Ada ieu mah pan sawana sawah tada hujan ujang. Oh, ada hujan. Tada hujan di mah. Namun lawan hujan kumaha? Nya nyawa tuh garing tanah kita nanti. Garing. Ya iyalah. Kan batur mah ka irigasi deui mah tanda hujan lah gitu. Oh, berarti kahiji ku taneuh. Tah ku taneuh heula berarti tah kahijina mah. Kahiji. Cayan. Dicayan. Otomatis merenang cayan ntar bieu gitu taneuhnya ya. Lagi moal heuras gitu. Moal heureus da cayan. Cayan. Tah terus we dibawa ke kamar Arek naon eta? Nya arek diborojolkeun eta orang mah diperkosa mah awewe. Sudah teh gitu. Nya itu. Eta alat tradisional kumaha? Nya arek teh tibang jelema cenah nyangga coba nih cenah napasna coba napasna tarik keluar. Coba kali praktek. Oh ya kan orang teh apa makanya cek tadi cek tarik keluar. Heeh, pasien gitu, Bro. Oh, ka pasien. Pasien atuh, Jang. Ya ampun.
Awas tarik napasna keluarkeun, tarik napasna kitu bari ngaheuzeun. Bari ngaheuzeun. Kencan bari ngaheuzeun. Nah, mana masuk teh ya ka pasien. Oh, ka pasien. Pasien. Tarik napasna teh bener ke tenang hol tah. Nonghol hulu budak nya. Terus we ditalektor. Kadang eta caina di mana? Pan bejakeun tarik ke caina teh hujan teh hujan. Namun eueuh hujan kumaha? Temu caian, caian moal. Oh, berarti mau bisa Nyawa bisa nyawa tuh banyak aing kuruki masa berumur dinya. Jadi sing mangki di dunia. Nyawa atuh mal bisa. Oh, berarti ka hiji nya iya taneuh. Terus dicayan. Kadua. Nu kadua nama lah meseukeun taneuh geus dicayan terus ditalektor. Teh buru-buru kurang dari pedol. Tapi sing nyeropot deui. Betul. Mau di bedol. Sirahna. Di bedol kieu. Buru pedol minta keningan aya budak panjang jirana kota 5 meter. Aya teh panjang bedol jadi panjangan sirahna teh. Kita lamun budak namun keluar. Mun keluar mah nyamuah nyaguan di pasar ieu duit di 100.000 ieu nongol serangan gitu. Bisa ke situ. Awal-awal di 100.000 ge nongol serangan duit gitu. Kumaha we strategi emang arep ieu budak Supaya keluar budak. Terus keluar teh beneran berarti bener bobolonan geuting meukuh di pandian. Oh, pandiana pakai naon? Dorea. Oh, Dorea. Coba ulangan digemukkeun geus kituna geus gemuk. Ya sama tuh gendut beda deui beda mah. deui. Tah urang teh digemuk di Orea. Di Orea. Oh. Jangan lupa minum ASI. Oh, suka teh dibere arak. Buset, ini banyak orang diberi arak sih ada mabok. Sugar. Diberi ASI air susu indung. Oh, air susu ini. Udah diberi air susu babi atau sapi atau embek ulah. Yang penting mah air susu ibu terpenting. Eta asina teh basi henteu. Hanya panjating basi ada luar saya kecuali mana ini. Atuh kan ora kene nu bisa ngareuneuh mah, otomatis mereka masih seger. Kono. Eta nu batur. Heeh. Lamun ngece sorangan. Ada di sorangan mah masuk reuneuh rek hamil gampang atuh. Gitu bang ketrek, jangan keluar, cok. Bisa lewat kieu. Jangan trek, langsung cari tutut. Tutut. Bisa aya keong beracun, keong koneng, keong emas nu mentak jadi hama tah langsung kudu diberantas heula. Eta diberantas heula. Ya, satu persatu dicomotan. Oh, dicomotan hiji-hiji. Ya, eta mah geus dicomotan mah gebugan ya. Tahunya tuh. Ngarah jeurik pan penting ya teh budak. Oh, penting. Ya penting atau gepokan. Naon Budak. Kok gendut atuh ceuk. Daripada budak nanti ceri-ceri. Oh, berarti lamun budak nangis keluar di pandian. Nah, mereka ceri mereka. Oh, ceri. Oh, no. Oh, berarti kos gitu. Iya. Tangis di pandian. Kedean si Oh, gedean. Tareuneah bogono. Reuneah. Eta sawah kumaha bisa reuneah. Oh, nyareuneah teh maksudnya bijil kembang gitu. Oh, bijil bijil kembang, kembang, terus terus? bijil beuti, bijil buah. Sugan teh Jadi direunehan pare. ku emang eta. Nya moal atuh. Take bijil pare nih. Udah pare nang geus kolot. Namanya tinggal disimbutan juga bersih tah berenang. Disimbutan. Garit heula atuh. Oh, sugan teh langsung didahar. Ada masih yang keburu yang ada gabah. Dari Oh, diarit. Diarit udah diarit teh digebotan. Oh, digebot. Ya karunya digebot-gebotkeun, Mamang. Nyali karunya kumaha da mal. Gini. Ginaon? Gini. Oh, Ada itu teh bareco teh pan cuma mata duitan. iyalah. Kamari masih tolol sekarang. Kenal ya, Tante? Itu mata duitan pan. Oh, sugan teh coplok matana. Ya ceuleuh ya. Ah, gitu ceuleuh. Gitu. Iki mah kan ada yeuan gitu. Nya urang datang ka dieu. Lalesotan yeuna buahna. Oh, bajuna. Gebot dulu. Oh, gebot lah. Gebotan. Kono teh darah ya. Jaramina dipiceun. Mah jadi teh pira, apa teh pira gitu. Dengan teh pira cenah nyoy. Pira. Oh, Lalet meureun. Oh, seperti gitu. Nya. Urang teh kan di bagian kepidana atau kedokteran. Itu berarti
ujang teh calon gilingnya teh supaya keluar gitu Oh, kan. si Parena. Targa bamisa nih cangkangna jeung eusina teh. Oh, jadi gitu. bajunya dipisahin, Nah, eta. si bijinya diambil. Diambil pokona. Begitu. Iya, sekarang nih sanggup kek dilewat kek kan ngeunah pan campur jengkol nya busuk. eta mah atuh mah urang ditaji mah urang ti ditu ka dieu aek nanyakeun kos kitu jadi ayeuna teh urang peribeuteun. Tang dikeun ayeuna di Amang di bumi itu aya sendok pare. Oh, sasendok pare dia mau seubeuh tuh mang. Ya kek pokona mah di bubur mah jadi loba lah heuh. Oh, heuh, Tibatan bener. lapar eta. Heeh bener. Beas mah tenang aya. Aya Heuh. bara gantang. Buku eta sendok. Oh sasendok. Oh, ai baku mah hanya. Hayu lah mang daripada orang kelaparan. Ayo geus ya. Ayo mang ah.